Zaman kiwari Bandung tos maju pisan, bisa ditinggal di pembangunan penataan kotana langkung rapih di zaman kapungkur. Beat Production. Yo Barda, poe kurang bakal jalan-jalan. Bandung. Oh ya. Pada masih orang kan di sadaya tentang sejarahna ieu jalan, pokoknya mun hayang terang ikutin terus. Bisa tanya. Giring. Jalan Braga ieu dimulai ini ya, bikin kak. Hadir. Jalan Braga nyaeta salah sahih jalan anu kasohor di kota Bandung. Awalna Jalan Braga teh namina Jalan Karenweh, anu artina jalan gerobak. Lantaran baheula di Jalan Braga teh jalanna pinuh ku leutak jeung loba gerobak anu fungsina kanggo ngangkut sayuran jeung kopi. Asal usul Jalan Braga teh aya dua sejarahna. Tergantung urang ningalina ti sejarah Sunda atau Belanda. Asal usul Braga versi Sunda mah, Jalan Braga teh asal usulna ti kata Ngabaraga, anu hartina di sisi walungan nyaeta Cikapundung. Asal usul versi Belanda mah, jalan gerobak teh awalna teh ngan saukur jalur ungkat angkut hasil tani. Nepi ka hiji kajadian, aya Tonil Vereniging perkumpulan sandiwara. Perkumpulan sandiwara ieu ngagunakeun nami Braga supaya namina mudah diterima ku penulis Portugis. Lantaran aya perkumpulan sandiwara, eta Jalan Braga teh janten rame. Aya sagala tokoh-tokoh ti Eropa lebet atau asup ka Jalan Braga tahun 1820. Semenjak eta, Braga janten pusat pertokohan anu paling bergengsi di Netherlands Indi. Awalna Jalan Braga ieu ngan saukur jalan alit jeung sunyi anu aya di pamukiman warga. Kusabab alit jeung sunyi ieu, Jalan Braga disebat oge sebagai jalan culik atau jalan pedati di tahun 1800-an. Braga maju teh aya burukna nyaeta di Braga janten aya hiburan malam. Anu akibatna Bandung teh disebat oge kota kembang. Sebab aya hiburan malam ieu, pikeun aya pepatah anu ngatakeun para tuan-tuan turis baiknya tidak mengunjungi Bandung apabila tidak membawa istri atau meninggalkan istri di rumah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Dinten ieu atos sengse, para atos sengse. Jadi, hatur nuhun atas nonton video ieu. Mudah-mudahan informasi anu urang teukeun manfaat. Diterapkeun dina kehidupan. Nah, anu nyambung.
Punten, poe aya kalepatan, sareng kekurangan.